Baheula urang jeung maneh pernah boga rasanya tapi teu lila maneh sorangan anu ingkah. Ayeuna maneh jeung si eta rek saimah didoakeun sing sakinah mawadah warohmah. Sanajan ieu hate teu tabah, sanajan ieu raga teu bisa pisah, ngan saukur bisa pasrah. Urang mah teu cemburu ningali maneh kawin jeung si itu oge. Ngan lamun maneh katabrak mobil, eta aing nu nyupirna.